Jeung naon? Jeung Cik sok kumaha tuh? Ngerena kita ada. Ulah jero teuing, ulah jero. Bulu ucing regen. Kulingis. Awi keluar. Oh, parat ka dieu. Barang ungkuan ya. Tahu bulu air. Jadi lamun geus buruknya dicokotan teh kitu nu aya loba nu lalanye. Lain ieu na tapi ieu na bisa deui jero buruk teh tuh aya tuh nu buruk. Ini katinggang picu. Da eta. Buruk atuh tuh bulu segede kalapa. Segede kalapa? Gede. Segede kieu oh ngagunung. Ciki Ieu mah jerona, di jerona eta mah. Ciki. Gaul atuh. Kumaha kalau Gaul teh gaul. Kota Pak. Soalnya orang buka baheula di lembur tangkal. Sombong amat. Gitu. Cenah orang. Asli orang lembur. Oh iya masih kina. Cikina jerona. Wah, eta mah tadi ngobrol isuk-isuk jeung si bapak. Jadi nyaho ti si bapaknya. Orang penting mikir. Oh. Dia kan cai ka ditu. Oh, nu penting berarti ieu jeung urang teh kan kitu lain picung eh lain suung. Mun di urang mah berenung. Anu penting Iya naon? tinggal ngulu Di bete. gencet. Mana? Ketiluan. Ya iya. Iya nya lamun rek misalkan rek di model dikieukeun, potongan we ieu belahan. Keumkeun we. Kan tuas ya Pak. Iya, atuh terus. Gerak gerak. Geus teh mun digegel Emang apa sih nggak boleh? ku bodong mah itu moal. Dong, Pak. Oh, buktikeun gerak. Iya. Ayo nu gede teh naon anu teh Pak? Cangkangna gitu. Cangkangna. Tadi dia nanti jero-jero teh kitu tanah rempel. Cing ulah dicomen we, Ah, Pak. Itu contohnya tuh aya tuh dina deket eta cau. Oh aya. Tah cau. Tongko eta. Tejamu pakai Lu ku eta eta mah. Eta tongko eta eta mah. Eta. Bedog tuh eta bedog eta. Sebut Pak jarang. Lain seukeut-seukeut lah beda deui. Sikit ya. Iya mah Pak. Aduh, tinggal ingat anjing. Kalau dia Iya. nah rek main bangsat. Aya di GG mah teu ah teh. Ku ieu mah Cing sih. Tiga palanya. Power. Sugan bagian syuting. Ah bahaya. Ah, moal bener eta mah. Mah bener. Oh iya. Ganti lawan kita. Kieukeun eta. Terus tadi tulang Bener bedogna panjang teuing urang ceklan, cekelan. Geus sih gitu. Dan kamu ieu cek. Es. Es. Tirana mah hideung. Bodah. Murah keneh. Muncang ya mah. Baca. Iya. Muncang. Itu dicokelan lamun geus Itu jomen. Anjay bener euy liur. Teh tadi kudu dia. Eta mabok. Ada mabok liur. Iya sih kayaknya. Iya naon? Sampo ya nama. Hah? Bau nama. Teuing euy bau sampo. Bau nama. Ciptaan Gusti Allah. Itu mah racikan. Lamun ieu mah beureum lamun misalkan Sampo teh asaan. Ayo beureum. Heeh, kan kudu geus dijemur ieu maksudna teh di kulub teh di belahan asup ieu na tah di ngolokop we eta mah. Keueum we kitu. Ngolokop. Aya 7 minggu we. Wah, Asak eta teh. Bau.